beres pengajian dan nah ustad teh cocok jeung abdi. Nah atuh jeung milu ngaji. Ya. Sugan teh moal nerangkeun eta ari ibu nah jeung hadir atuh. Jeung ungah nu diterangkeun teh araraya kumplit di urang. La tahsab anna ad-din ba'idun an hubbin wa haya wa bihajrika lid-din satahya ta'shaqu ma qalbuka yahwa aw anna al-ayyam kusa didoakeun sadayana ting sarehatnya. Cing paranjang iswa nupang paling utama mah eta cing laloba duit. Eda panjang umur gari teu boga duit marudat. Nah, yang disebut artos teh lain artos nominal wae. Semua kebutuhan kita difasilitasi oleh Allah. Hari ini kita akan belajar 3 poin. Siapakah orang yang dia akan selalu diberikan pertolongan oleh Allah. Jadi aya jami lamun mayunan hirup teh sok dibantuan ku Allah tehnya. Karena dia tidak melepaskan 3 hal. Yang pertama adalah alladzina yasiluna ma amarallahu bihi ayyusala. Kemudian yang kedua wa yakhshawna rabbahum. Yang ketiga wa yakhafuna su'al hisab. Jadi ayat 3 jalmi, ayat 3 kelompok jalmi, kalau dia menghadapi segala sesuatu, dia selalu ada di dalam pertolongan dan lindungan Allah. Sadayana ge Bu dipasihan. Malah saya pernah menerangkan seperti ini. Sakapeung urang libandingkeun jeung sato mah kerek brol geus bisa dahar. Sorangan. Tapi anak kita begitu lahir 2 bulan can bisa nanaon. Ningali monyet mah tinggal dikerek sapoe jo langsung acolok-acolokan neangan cau sorangan. Urang mah sakapeung budak geus 2 bulan can bisa dahar sangu, can bisa dahar cau. Artinya manusia tidak bisa seperti binatang. Walaupun binatang itu di bawah kita statusnya, tetapi anggar we eleh ku sato. Cobi lamun sato ningali kenceleng, mikir moal sato mah teu loba pikiran. Rek ningali kenceleng rek henteu. Urang mah ningali kenceleng jawab gegebegan. Karena apa? Karena walaupun kita punya prinsip yang lebih mulia daripada binatang, tetapi tetap Bu, setiap apa yang kita lakukan tidak bisa pecah oleh kita sendiri. Makanya ada 3 poin. Yang pertama adalah alladzina yasiluna ma amarallahu bihi ayyusala, yaitu orang-orang yang dia selalu menghubungkan sesuatu yang harus dihubungkan. Kenapa? Karena ada 4 poin yang harus kita bangun dalam konsep silah. Yang pertama silatul jasad, yang kedua adalah silatul fikri, yang ketiga adalah silatul amal, dan yang keempat silatul ruh. Nah, jadi ibu bapak lamun urang ngahubungkeun nu jeung Allah dihubungkeun aya 4 nu kedah dibangun yang nanti akan menjadi bentuk silaturahmi. Jadi komposisi silaturahmi itu ada 4. Pertama silatul jasad, yang kedua silatul amal, yang ketiga silatul fikri, yang ketiga silatul amal, yang keempat silatul ruh. Silatul ruh. Ta itu engke dikemas dalam sebuah konsep namanya silaturahmi. Mata engke dina Quran surat Ar-Ra'd ayat 21, alladzina yasiluna nu mana anu ngahubungkeun opat ya. Dihubungkeun ku urang opatanana Bu. Sampai menurut para ahli mengatakan lamun anu opat ieu dihubungkeun ku urang katinggal jalmi bakal katingali sehat sok sanajan boga panyakit. Keun bae boga panyakit keun penting mah sehat we daripada teu boga panyakit tapi hirupna gering. Mohon kan seueur Bu teu gaduh panyawa tapi gering hirupna. Urang mah alhamdulillah. Makanya kenapa saya menerangkan di mana-mana, Bu, tidak pernah ada binatang A kemudian nyusu ka binatang B, moal aya. Aya kacerioskeun domba nyusuan di sapi. Teu aya. Naon sababna? Teu aya sapi nyusuan di domba, teu aya domba nyusuan di monyet. Kenapa? Karena binatang sudah sesuai dengan tubuhnya, tidak boleh dia menyerap sesuatu kecuali yang terhubung dengan dirinya. Urang mah sakapeung leuwih ti sato tingali, urang mah nya punya can nyusuan ti indungna, can nyusuan ti sapi. Dah sebenarnya mah ditinggal Bu. Kenapa? Makanya binatang akan sesuai dengan karakter binatangnya. Karena apa? Karena dia tidak pernah menyerap saripati dari binatang yang lain. Mata kurang mah wayahna we karakter teh sok beda. Naon sababna? Sakapeung anu cai susu teh lain tinungna hungkul. Aya ti dieu, aya ti dieu, aya ti dieu.
Kapungkur mah lamun tinen ti inungna 2 tahun beres Bu, tarang nginum enen di nu sanes deui, can kacaritakeun baheula mah. Kemudian dia menyusui pada sapi. Ayeuna mah geus katamihan sapi, domba, geus aya susuna ayeuna mah. Diarinum ku jelema. Mata karakter jelema teh wayahna we bakal siga domba jeung sapi. Apa Bu hubungannya Pak? Ya wajar. Karena apa? Karena binatang selalu menghubungkan dirinya dengan dirinya sendiri. Tapi manusia tidak bisa seperti itu. Makanya yang pertama ada silatul jasadiyah. Bagaimana kita menghubungkan agar kita antar satu dengan yang lainnya. Itu ada sense of sosial. Ngahubungkeun nyariung. Tak ieu teh kade Bu bagian tina urang bakal ditulungan ku Allah. Cobi lamun gaduh masalah sosoranganan moal katingali ku batul moal aya nulungan moal. Banyak orang-orang sekarang Bu kaya tetapi dia meninggal 3 hari baru ketemu. Naon sababna teu wawuh jeung jelema. Teu wawuh jeung jelema. Ari jeung monyet apal. Nah, ari jeung jelema henteu. Kenapa? Karena dia tidak atau tidak menghubungkan dirinya dengan manusia yang lain. Kita harus memiliki sense of sosial. Dihubungkeun nyamung. Ibu bapak tinggal di dia nyara ramung sadayana. Tah ieu teh Bu disebutna silatul jasadiyah. Keun we pagigir-kigir jeung lain level urang ge teu nanaon. Ibu nu tinggalnya ya anu ieu saragam acuk ieu keun nanaon teu nanaon. Engke anu acuk ieu bakal nyambung jeung nu acuk ieu, engke beres di dieu bakal pacampur. Teh disebut teh silatul jasadiyah, berhubungan satu dengan yang lainnya. Mata aya sebuah riset, lamun urang ngareneng jeung nu rudet bakal milu rudet. Lamun urang ngareneng jeung nu bagja bakal milu bahagia. Cobi ibu ayeuna nuju salik bapak di dieu, ayeuna mungli atau tiwang ataupun angkat di ditu, ayeuna kumaha nu karaos. Bahagia berarti yang ada di depan dan ada di pinggir kita adalah orang-orang yang bahagia. Tapi lamun ibu bapak ti bumi bahagia di dia jo clek jo rudet berarti gigireun urang jelema nu rudet. Katinggal bunya. Mun katinggal anu sok piknik jeung nu tara katinggal tina beungeutna. Sumuhun kata wiskeun we sudah teu kudu ngacung da kapanggih di dieu ge. Nya. Sumuhun. Beda anu sok piknik mah. Nya glowing. Nya teh anu tara piknik mah glowing cenah. Henteu kitu oge bunya. Jadi ada sense of sosial. Manusia harus terhubung silah. Makanya kenapa Bu, Pak, banyak orang-orang yang dia itu kemudian sakit, kemudian dia antibodinya turun. Karena HSP72-nya protein di dalam darahnya tidak bagus. Karena apa? Karena dia tidak boleh dihubungkan dengan orang lain. Orang-orang yang punya penyakit lalu tidak boleh berhubungan dengan orang lain, maka itu biasanya penyakitnya semakin parah dan semakin menggerogoti. Mata kamari seueur nu ngantunkeun nuju Covid sabab teu meunang papanggih jeung jelema. Kuayahna sangu digantungkeun dina pager. Nya. Salaki ngagantungkeun sangu pamajikanna dina kaca. Goodbye my love. Di kieu goodbye ah nu aya mah keung we. Naon margi karena apa? Karena dia tidak boleh bersentuhan. Bagaimana Allah membuktikan sebuah konsep dalam hidup? Ternyata manusia ma amarallahu bihi ayyu sholat jeung jalmi mah ulah teu wawuh sabab engke bisi ka urangna rugel sok kudu loba wawuh jeung jelema ngarah ka urangna sae engke dihubungkeun jeung Allah. Ada kemungkinan apa yang kita inginkan ada di orang lain, ternyata itu bisa terpecahkan. Sok ibu gaduh sametannya ngobrol jeung jelema boa teuing pangmayarkeun ku itu. Mohon ngobrol heula we kumaha engke we. Nya. Ibu manawi sing teh abdi teh seueur sametan sing teh ngobrol kasih ibu ieu da katingali reunceuh emasna. Teh sugan we kitu nya anu ngobrol jeung nu reunceuh emas mere. Ari pek teh begitu anu reunceuh emas nyaritana ge ibu abdi ge sami ieu ge bayareun emas teh. Tapi minimal aya batur Bu baroga hutang. Jadi lamun lamun ngariung nu baroga hutang kan minimal saenergi. Jadi urang teh era teuing nya. Da itulah perlunya. Kenapa? Karena itulah berguna. Makanya kemarin ada kasus seorang orang tua ataupun orang yang sudah tua renta usianya 71 tahun dia sudah meninggal dan ternyata baru ketemu 4 hari. Naon sababna? Jelema mung wawuh jeung jelema. Jelemana teu hayang wawuh jeung batur. Urang mah sok wawuh jeung batur. Mata hirup batong jari jipen. Dong jari jipen. Bisi urang penak jeung jalmi keun bae kuleuheug ge salam we teu nanaon sabab naon boating doa nu diijabah teh tinu kuleuheug
Laras Bu, doa anu diijabah teh tinu kulehe. Kenapa? Karena ada kemungkinan kata Rasulullah, jangan kau anggap enteng orang yang dia kumal dan orang yang kalian kelihatan dia itu tidak sehat. Kenapa? Ada kemungkinan doa-doa mereka lebih diijabah dari kita. Tah eta nu disebut sense of social. Bagaimana orang selalu terhubung secara jasadia. Fisik kita dihubungkan. Ibu bapak mulih di dia. Plong hate naon sababna geus paantel jeung jami-jami nu energi di dia. Inilah yang disebut wa Allah akan menolong kita nanti dalam kehidupan kita. Cobian ku ibu ku bapak praktekeun insyaallah nya. Aya nu ngetrol ka bumi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ibu mana wi abdi teh cenah nuju nyanyur kacang. Ieu teh abdi teh anu kakirangan, kirang naon neng? Ieu cenah kirang uyah. Atuh ari uyah mah aya. Mung ieu ge kacang gitu aya cenah. Terus aya naon deui cenah mun gula bisa kedik cenah. Atuh naon deui sereh atuh kabehanana ti ibu atuh. Hari ibu aya mah teu naon. Kenapa? Mungkin orang ini pengin nyayur kacang geus kaimpikeun ku manehna ngan teu boga bahan. Begitu dia ngomong dengan kita, kita bangun lalu kita silaturahmikan. Ada kemungkinan tina sayur kacang anu ukur saemer bunya. Nya anu ukur sanon sabaskom boating eta teh jadi doana murubut ibu bapak bakal boga kebon kacang. Tah eta hirup mah bakal kitu. Ya. Yang kedua, apa yang ayyasal ataupun ma amarallahu bihi ayyusala. Yang kedua adalah dihubungkan dengan apa? Yang kedua silatul fikri. Kalau sekedar jasadnya saja itu tidak cukup kita bertemu. Gampil rek papanggih jeung jelema Bu, rek nu beunghar jeung nu miskin, rek nu gering jeung nu sehat, tapi itu tidak cukup. Harus dihubungkan kembali dengan silatul fikriyah. Bagaimana kita menghubungkan pikiran kita? Satu pikiran. Awas Bu, Pak ngariung lamun teu sapikiran eta teh sok rudek. Awak we ngahiji tapi tara nyambung. Salaki nongong ka dieu, pamajikan nongong ka dieu. Kumaha ieu teh patongong-tongong? Anu penting mah cenah hirup we nya. Kalau mah hirup teh sapikiran, harus sapikiran. Ari keur bobogohan sapikiran. Ari geus kawin jadi teu barareda pikiran teh. Neng resep naon cenah? Abdi mah cenah batagor, abdi ge sami keur bobogohan. Geura coba geus rumah tangga neng resep naon? Batagor, aba ama bak channel. Kan teh nyambung ieu teh. Nya. Non hubunganana, tetapi ternyata as-silatul fikriyah. Ketika orang satu pikiran itu akan terhubung Bu, kuat sekali. Matak sim kuring punten nya lain teh hayang ngariung jeung anu paralintar sadayana tapi lamun teu sapikiran mah teh sok rudet. Sakapeung urang nuju ngariung punya nu baralat hungkul mah ku sapikiran meni babari rapat teh. Sumuhun keurangnya rapat ke babari keur anu baralat ngariung. Naon sababna? Sabab mikiranna sarua eueuh pikiran. Jadi we babari beres. Jadi lamun aya keputusan teh langsung ketok palu. Naon sababna? Nu ngariung nu baralat kabehanana. Tapi cobian Pak, lamun ngariung Bu jadi sadayana, nu ieu gelarna ieu, nu ieu gelarna ieu, nu ieu gelarna 3 jam satengah rapat teu beres-beres. Naon sababna? Teu sapikiran. Karena masing-masing punya pikiran yang berbeda, akhirnya apa? Padahal tinggal ketok palu tapi nah hese da pikiranna teu nyararamung tanu kitu tidak terjadi silatul fikriyah. Kartos ayeuna mah. Makanya saya selalu ngomong di mana-mana, di jamiah masa kapeung jalan program teh lain ku jelema paralintar hungkul, tapi ternyata ku jami anu sapikiran. Lamun sapikirannya gitu sakola jalan programna. Sok ibu majelis taklim ngariung sapikiran jojaralan. Kenapa banyak majelis taklim ibu-ibu? Ibu-ibu mah gampang sapikiranna, tapi kalau laki-laki tidak mudah untuk satu pikiran. Makanya inilah perluna. Bapak, ibu sumping di dia sapikiran jeung ustad anu nerangkeunana gampil kana hirup. Sakitu we. Jeung moal bentrok lamun diterangkeun ku ustad sababna sapikiran. Makanya kan saya selalu menerangkan mun urang boga budak entong nuturkeun kahayangna tapi tuturkeun pikiranana. Lamun nuturkeun pikiranana sok gampil ngadidikna, tapi lamun nuturkeun kahayangna si budak teh sok loba ngalawan. Naon? Teu sapikiran jeung urang. Kartos eta silatul fikri kudu sapikiran hirup mah. Satu misi satu visi ya. Alhamdulillah cobian geura salat imamna ruku makmumna sujud nyambung moal nah bapak sujud cenah da abdi mah cenah da abdi mah cenah ieu jenderal maunya itu cenah tinggali hansip imamna
Atuh kan baik di imamanku hansip ge wayahna di sapikiran mah hansip ruku jenderal rukunya, hansip kemudian dia sujud jenderal ge sujud. Tapi kalau tidak satu pikiran maka itu akan tidak terjadi. Mulai orang yang tidak satu pikiran itu antibodinya turun, HSP 72-nya turun, makanya sholatul jamaah itu afdalu min sab'ina wa ishrina darajat. Ternyata sholat berjamaah itu lebih afdol 27 derajat, dan 27 derajat ini adalah protein di dalam darah kita 72 naik. Jalmi nu salat berjamaah mah antibodina sok sae. Kartos. Teteh satu pikiran. Nomor 2 eta anu ayu salat ya. Allah hubungkan kita supaya kita satu pikiran yang sama. Kita satu pikiran yang sama. Sok ibu masaknya cobian ya. Diraosan ku caroge. Cek salah kita. Nah masih asa kurang uyah. Ku ibu rek ditambahan naon? Tah eta sapikiran teh. Tapi kade ulah sakur nu asin. Apalagi kurang uyah saeutik ibu teh nyokel korong asupkeun. Entong, naon sababna? Bisi teh sapikiran jeung salaki. Naon Pak kurang uyahnya di korongan saeutik. Atuh entong cek salakina engkong ku uyah atuh mah cenah. Da cenah pale asal asin we. Lain asal asin kudu satu pikiran. Ku ibu teh kaluarkeun uyahna asupkeun kadinya. Begitu dirasaan deui kumaha Pak ayeuna? Asa kurang gula. Sok pan tambahan naon? Gulaan deui. Tadi kurang uyah gulana nolol. Begitu digulaan begitu diuyahan nolol agak non gula. Mahin jadi anak kanan kurang gulana digulaan deui. Atos diraosan deui ku salaki teh. Kurang naon mah ayeuna cenah Pak? Tah ieu mah cenah Pak kurang ngeunah sik ditambahan naon? Lan kurang uyah ditambahan uyah, kurang gula ditambahan gula. Lamun kurang ngeunah ditambahan naon? Ibu tambihkeun hate dina masakna sabab kangeunah diri buat teuing eta teh lain tina tuangeunana tapi urang nyayogikeunana dina kaayaan siga nu rudek pikiranana sakitu entengnya tah hirup mah kitu da eta tuh masakna bari kitu nafsu atuh da ieu mah nepikeun ka ti sararada eta sing TMR sagala nya naon atuh biasa we kieu da atuh bari amuk-amukan da moal ngeunah kana dahareunana ge atuh nya ge ibu tinggali bapnya ibu masakna nu hebat tuangeunana tapi kalau dipasak dengan hati yang bakal bermasalah itu akan menimbulkan masalah yang tidak mudah bagi kita. Ada buku kecil Ustaz Abdul Rahman belum menyatakan masakanana teu mahal ngan dipasak ku hate jeung pikiran anu sae anu sehat eta teh sok ngeunah dituangna eta we teh sapikiran ngaranna. Nomor katilu silatul amal. Nah keur naon sapikiran ge lamun teu diamalkeun nya capek-capek nerangkeun sajam satengah beres pangajian teh nah ustad teh cocok jeung abdi nah atuh jeung milu ngaji ya sugan teh moal nerangkeun eta ari ibu nah jeung hadir atuh jeung ungah nu diterangkeun teh araraya kumplit di urang usad nerangkeun ieu aya usad nerangkeun ieu aya usad nerangkeun aya usad nya abdi kasiniran sadayana nu diterangkeun atuh ibu teh kumplit teuing atuh. So, kenapa? Karena kalau ternyata kita jasad bersatu, kemudian pikiran satu visi, tapi buat apa kalau tidak diamalkan? Banyak orang yang dia oke, aku setuju, tapi begitu dia itu mau diamalkan ngaleos. Kenapa? Aba wastakbaro wa kana minal kafirin. Kenapa? Karena mereka tidak sesuai dengan amalnya. Si ganu nya we satuju sapikiran, awakna mah ngariung tapi na ditukangeun mah malah rengkol. Tidak perlu seperti itu. Kalau ibu bapak ingin berpahala dan dinaungi oleh Allah, maka kalau sudah satu pikiran, amalkan. Itu disebut dengan silatul amal. Hubungkan kita buat dengan amal kita. Berat seetik we sok teu naon. Naon sababna? Da tahajud mah kudu lain kudu unggal peuting lamun teu sanggup mah. Cuman dalam hidup kita masa nepikeun ka teu bisa ngamalkeun seetik-etik acan. Coba ibu sedekah, da teu kudu bro-broan nu urang we mampu. Naon sababna? Punten ieu mah punten urang contohan. Kalau ada orang yang sedekah 1 miliar tinggali heula da duitna 3 triliun. Keur manehna mah leutik atuh. Tapi lamun aya tukang beca sodakohna ukur syarat atau ukur 10.000 keur sim kuring mah eta teh badag. Naon sababna? Badag gene nu 10.000 dari tukang beca daripada nu 1 miliar anu hartana 3 triliun. Sakitu we tah eta disebut silatul amal ngaran. Nya badag teh kumaha jumlah anu dimilikinya. Sok ibu ngalebetkeun kenceleng nu 2.000 badag teu? Lan anu 2.000 geuningan nya jeung nu gambar monyet geuningan.
Ya. Tapi ke urang mah budak badak naon sababna karena kapasitas kita ataupun kapasitas kita buka seperti itu amalnya. Tapi nu itu mah da leutik atuh sakitu. Kamari aya ginian video anu tembikeun ka ngawakapkeun naon, ngawakapkeun hotel, ngawakapkeun naon, ngawakapkeun rumah makan, golosor-golosore manehna mah. Naon sababna? Da keur manehna mah saeutik sakitu teh atuh. Urang boro-boro ngawakapkeun imah lagi can boga. Mohon bade diwakafkan imah pan urang ge ngontrak contohnya punya mau diwakafkan minimal kita berdoa agar kita dimudahkan di dalam amal kita ta eta silatul amal. Alhamdulillah mudah-mudahan ya Bu Haji kaanggo pangaosan amal soleh cing janten jariah tanahna engke janten saksi yaumul kiamah nya ta eta nu katilu Ibu Bapak silatul amal. Punten Pak, lamun aya mubalik nerangkeun terus berat dina hate rek ngamalkeunana berarti Bapak kerek nepikeun ka dua silah jeung Allah nyambungkeunana. Satu silatul amal atau silatul jasad, yang kedua silatul fikri tetapi rek diamalkeun hese. Teu nepikeun ka diamalkeun. Cing sasih kamari sim kuring nerangkeun naon? Nu pernah kamari. Tuh kan paroho deui. Rek diamalkeun kumaha da geus poho deui. Nya, duh kasina usah da abdi mah teu milu ngaji. Kapan? Kalaupun nanti dia menerima ilmu itu belum tentu bisa diamalkan. Hebatnya ilmu bu kieu panya lamun urang nampi lalu diamalkeun sok napal dina otak. Ari tuang sangu hilap teu? Teu. Sabab naon? Tuh, unggal poe diamalkeun. Sakitu geus ngabubur, anggar we candahar. Para bubul teteh sangu kene asina can tuang sina kitu. Kenapa? Karena dia sudah menjadi sebuah konsep dalam amalnya. Dalam bahasa kita disebutnya attitude-nya. Dia sudah menjadi karakter. Makanya al-amal itu adalah al-karakter manusia seperti itu. Pak da ngaji mah bu lamun tos jadi amal diudag ke mana-mana ge jeung hampang awak teh atuh nya ge awakna badag tapi di bawah pangajian teh kakalacengan we naon sababna da pangajian mah lain ku awak leutik sengep si ibu eta mah da getol da awakna ge begang lain kitu ah nya punten bu loba nu bararegang teu bisa init naon sababna karena belum menjadi konsep amal bagi dirinya. Tapi urang mah alhamdulillah ka mana ge diudag we sakapeung mah ibu ge bapaknya alhamdulillah da teu karasa panyakit teh sabab naon papangi jeung jelema papangi jeung jalmi cili doakeun beres sakitu sok di dieu da seueur nu bararadag moal ditunjuk jalmina. Tapi terus saya ngeureuyeus naon sababna asa hampang saya sampai menulis dalam buku ternyata yang membuat badan ringan itu bukan kiloannya tetapi hate jeung pikiranna urang geus biasa ngamalkeun jadi hampang migawena naon teh hampang sok tingali manuk sakitu badag bu anger we hiber. Kenapa? Karena dia beramal. Itu yang yang ketiga. Yang keempat silaturruh. Tah ieu nu sakapeung mah teu kaharti ku urang. Kenapa? Ibu masih berdoa buat Rasul betul? Bapak masih berdoa untuk Rasulullah dina salat Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama shallaita ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahim. Dua nabi disebut eta teh keur silaturruh. Padahal kita tidak bertemu dengan nabinya, kita tidak bertemu dengan Rasulullah, tidak bertemu dengan Nabi Ibrahim, tapi terus we nyambung. Naon margina? Karena kita ada nomor 4 ini. Buat apa kita beramal kalau tetap tidak nyambung jeung nabiina? Sok ibu ngamalkeun ieu tapi ditinggali teh nah teh siga amal nabi cenah karena Anda tidak bernyambung, tidak silaturruh dengan Rasulullah. Kumaha abdi we senalah nu penting mah karena Allah betul, tapi kalau tidak karena nabi tidak akan menggubris kita nanti pada yaumul kiamah. Ku urang dihubungkeun Allahumma sholli ala Muhammad. Ibu terang Nabi Ibrahim siga saha pamenteuna. Bapak uninga nabi ataupun nabi nu siga saha pamenteuna, tapi setiap doa kita pun nyambung. Tinggal Rabbis rohli sadri wa yassirli amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qauli. Doa itu adalah doa Nabi Musa. Teu penak jeung Nabi Musa nama doa nama dipidamel ku urang teh disebutna silaturruh nu kitu teh.
Jeung Ustad Ucu ge tara papangi unggal poe, tapi nyambung we. Ustad ting sehat, cenah nya ge tara katingali ku abdi unggal dinten. Teh silaturruh, Bu. Dah awakna mah teu papangi, kadang pikiranna mah urang ge teu papangi, tapi ternyata apa yang kita doakan nyambung jeung itu disebutna silaturruh. Orang tua kita sudah meninggal? Yang sudah meninggal nyambung kene doa ibu? Silaturruh namina. Tong eureun ngadoa nya geus maot. Naon margina rohna mah nyambung keneh jeung urang. Nya. Murang kali anu tos ngantunkeun mayunan urang, doakeun ku urang. Bisi budak teh dihanap ge di jero kubur di alam kuburna ge keur ngadoakeun urang sarua. Karena apa? Karena kita tidak tahu hubungkan kita dengan ruh-ruh orang yang sudah kita kemudian walaupun tidak bertemu. Baik itu bagi orang yang sudah meninggal ataupun yang masih ada tapi kita tidak bertemu. Puntennya bila anu teu damang dinten ayeuna teu tiasa hadir di dieu ku ustad didoakeun mudah-mudahan we anjeunna ge cing didamangkeun disehatkeun silaturruh jeung anjeunna. Nya ibu, saya tidak tahu nama seseorang semuanya di sini, tapi simkuring sok ngadoakeun nyambungkeun hatena ta eta teh disebut silaturruh nu kitu. Walaupun tidak terasa tapi batin nyambung disebutna silaturruh nu eta. Murang kali di mana? Di luar kota teu puguh-puguh hate jo langsung ngolebat. Ieu budak aya naon sebenarnya? Geus tilu poe asa teu ngeunah we hate jo telepon we. Ma, ieu cenah ujang tos 4 dinten 3 dinten cenah teu damang jo nyamuk. Jo menta we doana indungna da jauh. Tah eta Bu, tinggal nu kieu disebutna silatul batin teh nu kieu moal ka harti. Puntennya ibu gaduh sato badak lamun gering nyamung teu. Lah, da eueuh rohan we eta. Dawa rohan eta paling ge kieu lamun urang aya domba badag kemudian gering paling cek urang teh keun bae. Tapi apa? Karena apa? Karena kita tidak nyambung. Kalau sudah silaturruh ini hebat sekali. Ibu bapak hubungkan 4 ini maka kita akan dilindungi oleh Allah. Pertama silatul jasadiyah, kedua silatul fikriyah, ketiga silatul amaliyah dan yang keempat silaturruhiyah. Coba ibu, Pak simkuring naros. Doa naon anu sok dirasakeun ku urang keur ngadoakeun batur tapi meningeunah kana hate. Kantos ngadoakeun nu sanes tapi meuni kana hate teh enak teh doa naon? Tah? Ibu kantos ngadoakeun naon? Tah? Sok cawios keun ngobrol we ieu mah. Ulah serius teh ngajina. Sok ibu kumaha ngadoakeun naon ngadoakeun nu sanes tapi ti kana hate teh jo tentrem teh cing ngadoakeun naon? Sehat. Sok ibu teraskeun ngadoa eta Pak, teraskeun ngadoa eta karaos kana diri geura sok. Urang teh bakal siga nu sehat ieu teh awak teh. Sabab naon? Unggal penak jeung jalmi. Mudah-mudahan ibunya cing sehat, jalmina teu papanggih tapi didoakeun wae ku urang. Eta disebutna silaturruh. Ya. Lebih dari itu Bapak Ibu apa? Ketika kita tidak tahu bagaimana orang-orang yang pernah berbuat baik kepada kita. Pernah orang terang apa? Ada orang yang berbuat baik kepada kita dan mendoakan kita. Kita juga tidak tahu. Teu apal aya jamin sok ngadoakeun urang, tapi urang teh jol nyambung we. Di mana penak di hiji tempat eta teh sok langsung jol gabruk we kitu eta teh. Padahal luka di mana kamari ge puntennya nuju di Panganaran jol aya jalmi teh ustad eta teh naon abdi mah sok niongton cenah pada sok ngadoakeun ustad jeung sehat penak di ditu padahal dia dari Garut sengaja menemui karena dia ada acara di sana tepang langsung ta eta silaturahmi silaturruh mah nya ge teu pernah penak tapi jo gabrug we di ditu teh tah kitu tapi kade bisi papanggih jeung unggal jelema digabrug ku urang nya. Ibu nuju netepan punten panya ya si mulu sok nonton nuju netepan di masjid di mana we di luar kota aya nu salatna sarua jeung urang nya ye si ieu teh si telunjukna teh jo nyambung we alas ya ieu PC mana ieu cenah tingali utek-utekan jo kitunya ieu persis di mana cenah utek-utekan urang teh jo kitu we ke heula jo wakan naroskeun organisasi jo kurang teh digabrug ibu cenah mana teh PC mana cenahnya abdi mah ti pameungpeuk naon ning PC teh eta pedah kikieuan naon hubunganna na PC jeung utek-utekan sok nang da ieu teh jo nyambung atuh si hate teh jo nyambung we cobi lamun urang ningali jamaah istri ibunya di kos kaki da jo nyambung atuh da biasa nih jo di kos kaki masih gana ieu mah sarua jeung urang jo kitu eta teh padahal ukur di kos kaki
nya tapi dah si roh teh jol nyambung atuh eta teh jol digabru ku urang teh ibu di mana cenah eta naon kitu nih cenah jol nyaur kitu mana mun eta di kos kaki nya atuh nu abdi hayang di kos kaki we atuh cenah tapi dah jol nyambung bu hate teh atuh punten eta teh sok kitu ta eta disebutna teh silaturruh. Begitu kita kemudian ibadah haji dan umrah ketemu dengan orang yang sama dalam beribadah jol nyambung we tah eta mata saur Allah di Al-Qur'an kalau kita ingin dilindungi oleh Allah dari berbagai kehidupan apapun ayu sholat ma amarallahu bihi ayu sholat hubungkan silahkan dari yang 4 tadi silatul jasad silatul fikriyah silatul amal wasilatur ruh maka insya Allah ini akan menjadi sebuah barometer kehidupan kita ke depannya. Nopat ieu nyamung Bapak Ibu insya Allah bakal ditulungan ku Allah. Nomor 2 wa yakhshawna rabbahum. Nah, itu ya, wa yakhshawna rabbahum. Siapa orang yang dia akan dilindungi oleh Allah, yaitu orang yang dia yakhshawna rabbahum. Yakhshawna itu adalah orang kalau takut dekati. Lamun aya orang sieun lumpat, eta. Lamun aya Allah bu urang sieun ku Allah lain lumpat deketan. Eta disebutna yakhshawna rabbahum. Ya, sok sakali deui. Kira-kira lamun bapak ibu di udag maung rek cicing rek lumpat naon sababna tah eta nah bet lumpat karena sieuna beda jeung sieun ku Allah. Tapi lamun urang bapak ibu sieun ku Allah lain lumpat caketan nu gaduhna ka sieun eta naon sababna ngarah ku Allah dilindungi. Kenapa banyak orang-orang yang sekarang dia tidak kuat dalam hidupnya karena dia sudah kehilangan rasa takut kepada Allah dengan cara menjauhinya. Kamari sim kuring ditelepon aya jamaah Pak Ustad pido anak pun anak cenah 2 anak ayeuna teh tos tara salat aya nu laporan gitu nah ibu jawabanna kumaha cenah da jelema anu sok salat ge cantang tu beunghad kitu aslina ieu mah kamari sim kuring lagi jalan dari jalan ya di mobil lalu telepon Pak Ustad pun anak 2 anak tos eureun salat padahal budak teh keur TK nepikeun ka SD panggetolna sok ka masjid jeung bapana ayeuna mah cenah beres kuliah barudak cenah begitu ditanya nah teteh tara salat ayeuna jawabanana naon cenah da jelema marek beunghar henteu ge teu kudu ku salat kitu jawabanan. Ini berarti menanamkan takut kepada Allah sudah tidak ada tah ibu eta sakali deui sieun ku Allah mah caketan sieun ku sato mah jauhan wa yakhshawna rabbahum. Kalau bapak ibu punya masalah ataupun punya cita-cita dekati Allah dengan cara seperti itu caketan we jami-jami nu saroleh nu caket jeung Allah geura sok engke ge teduna ya kayak bisi di dieu gaduh aya nu gaduh cita-cita naon sok suhunkeun we jeung jami-jami nu caraket matak jami mata tebih ti Rasul sabab naon karena tahu Rasul itu orang yang paling takut sama Allah makanya dekati Rasulnya dan akhirnya apa itu yang terjadi. Kartos nomor 2 sakali deui sieun ku Allah caket sieun ku sato sah kitu sok anu urang diajar cara nyakatan Allah teh aya 3 nya hiji biasakeun gugah tengah wengi nyaketan Allah. Nah Ustad pan Allah lungsur seperti lu malam terakhir jalmi teh nuju caket jeung Allah ta teh lungsur tidinya engke jalmi lamun menta bakal dibere lamun ngadoa bakal diijabah lamun aya nanaon bakal ditedunan ku Allah sabab Allah nuju caket hiji eta tuh nu ararenteng we kade Pak bisi gugah hungkul kiih sare deui we abdi ge osok usah cenah satengah 3 cenah abdi ka jaman we cenah hungkul wer we hungkul tos wer kumaha bobo deui we atuh eta mah sanes sauna robahu atuh nu kitu mah nya nu kitu mah tiasa nu sanes ge punya atuh lamun kitu mah usadnya atuh nu kitu mah cenah tukang rona cenah atuh nu caket jeung Allah mah kitu tukang rona mah ngarona tara sare cenah kumaha. Bukan, tetapi dia bangun di saat orang tidur dan dia melakukan sesuatu aktivitas untuk mendekatkan dirinya kepada Allah. Cara takut dengan Allah caranya adalah 1, bangunlah di sepertiga malam terakhir. Kedua, fi qiraatil Qur'an wa tadabburihi, biasakeun sadinten maca Quran di mana we. Ngarah Allah caket sareng urang.
Ngarah Allah tengah jauhan urang. Ibu nuju naonnya dina angkot baca saayat alif lam mim tutup deh. Ya. Bapak nuju nguseup teng dalikal kitabul roy bape langsung jo nyangut ulaika ala hudam mir rabbihim wa ulaika humul muflihun. Tuh alhamdulillah. Naon markina yang penting segala aktivitas tidak perlu atau tidak boleh ibu bapak lesot tinu eta. Maaf bu, lamun teu katingali cara maca di imah minimal di padamelan buka kajeun saayat. Sok gerak ku Allah dicaketan. Alhamdulillah. Matak dina kantong teh kudu aya Quran leutik. Lain haben we bedak di babawa teh. Muhun. Bedak jeung lipen geranya. Lain mah aya atuh Quran leutik kitu. Ieu mah unggal katingali rada rumeuk langsung nu dibuka teh eta lain maca Quran. Haben we tingali nepikeun ka sumpir teh ningal eta si ibu sameni teu beres-beres dangdan. Teu mimiti init nepikeun ka balik teh nepikeun ka turun. Tangnes teu kengeng mangga. Tapi kita harus bisa lebih dekatkan diri kita dengan itu. Sok cobian geranya. Kieu we tinggal bu. Tuh, seperti nyana HP gitu nya. Simpen dina HP teh terus aya Quran buka kurang teh kitu ke. Oh iya buka tutup deui sakitu. Nya. Sok praktekan mohon buka hungkul we tutupkeun deh. Iya atuh dah nya atuh latihan heula we atuh lawak kajol Ustaz abdi teh lain teu hayang mamaca Quran mawa Quran teh da teu bisa macan lagi. Punten Bu, Anda harus malu kalau nanti ada Quran di rumah Anda kemudian kulehe tanya diri anjeun naon sababna buating tara dicabak. Buating tara dicabak Quran teh menika ke bulan cenah aneh. Ari ieu meuni lecir berarti naon ieu anu sok dicabakna Quran matara. Kenapa? Kalau Anda tidak bisa membaca dan tidak bisa membuka minimal atuh gigiwing Quran teh ulah nepikeun ka kebul teu pukuh. Gigiwing we hungkul. Nya, eta teh lumayan. Kenapa? Orang yang dia itu ngagigiwing Quran eta teh luar biasa eta teh tong dianggap enteng. Kenapa? Daripada dia dibiarkan dia kemudian berdebu, tetapi ketika Anda bawa walaupun Anda tidak baca, itu sudah bisa untuk menaungi diri kita. Itu caranya. Baca saayat. Baca saayat. Sim kuring ge nuju ngajarkeun ka murang kali teh sapoe teh sok wayahna kudu buka bisa maca Quran sapoe saayat sakitu. Yang terakhir adalah apa? Orang untuk mendekatkan diri kepada Allah adalah apa? Innal abda fi aunillah. Sesungguhnya seorang hamba ada dalam lindungan dan dekat dengan Allah. Makana fi aunil abdi ghairi. Apabila dia selalu memberikan kemudahan kepada orang lain. Lamun hoyong caket jeung Allah, berikan kemudahan pada orang lain. Itulah caranya. Di samping kita beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Eta nomor 2 wa yakhshauna rabbahum. Nomor nu katilu. Nah, nu terakhir wa yakhafuna su'al hisab. Ayeuna mah khauf, anu tadi mah syauna, nu ayeuna mah khauf dan dia takut terhadap su'al hisab atau ketika dia itu diperkarakan di depan Allah ternyata amal-amalnya jelek. Dia takut maka dia menghindari dosa-dosa dalam dirinya. Teorina kieu Pak, lamun gaduh dosa hiji lakukan amal soleh tilu ngarang ke katutup ku Allah sakitu we ngarah teu beratnya sakali deui nya mun ibu ngabohong sakali ngabohongna ini poe ieu kerek sakali ya batur mah tos 3 kali cenah abdi mah sakali ibu dinten ieu tos ngomongkeun batur teu acan usah cenah ya insyaallah uih pangaosan bade cenah ngobrolkeun da tos ditentukeun cenah bade ngobrolkeun si itu cenah geus direncanakeun bade di mana ngobrolkeun batuna aya di warung paling ditu cenah ya ini bagus Pak di Quran bagus dengarkan aja dulu dengarkan nih dari saya ya ayat kapungkur aya jalmi sok ngabunuh sok jinah sok mabok dan dosanya besar semua. Dia datang kepada Umar, apakah dosa saya bisa diampuni? Tidak. Kemudian kata Umar, dia menjawab ayat 3 sabadag-badag dosa jelema bakal dihampura ku Allah kalau Anda melakukan 3 hal. Saur Umar. Lalu orang ini bertanya, ya Umar kata siapa itu? Rasul yang menyampaikan. Nu tilu ieu teh naon wae?
Umar kemudian berkata, atau alaka umuka, ari anjeun cenah boga indung teu. Gaduh cenah abdi, urus indung anjeun, dosa besarmu akan diampuni oleh Allah. Tadi disebut wa yakhsauna wa qayakhafuna su'al hisab. Gambil sakitu Ustad dua deui naon? Dua deui naon Ustad? Engke we dua deui. Eta heula hiji. Patak Ustad sok nerangkeun ge. Tong ngahalangan salaki lamun rek ngalongok ibuna. Tong ngahalangan bojo lamun rek ngalongot ibuna. Naon boating eta teh keur ngahampura dosa-dosana. Ieu mah dihalangan salaki rek ngalongok salpobo indungna teh. Bunda, ayah yang mau nengok ibu di kampung, entong cenah atuh gawe lebaran gitu. Atuh kan bae da moalna sakapeung ku urang teh dihalangan, bojo ge dihalangan ku salakina. Karena apa? Justru jurungkeun. Kenapa? Karena itu akan mengampuni dosa-dosa kita yang besar. Makanya Umar simpel, boga indung teh gaduh urus we eta. Lamun teh diurus doakeun. Kenapa? Karena itu akan mengampuni. Itulah cara wa yakhafuna su'al hisab. Bagaimana kita menghindari agar kita tidak memiliki rentetan-rentetan amal-amal kita yang jelek nanti pada yaumul kiamah. Ibu caranya bagaimana? Salah satunya itu. Gaduh amal goreng, lakukeun nu sae gresok. Lamun amal goreng hiji, lakukeun nu sae tilu. Engke teh katutup ta eta wa yakhafuna su'al hisab. Alhamdulillah ngawas ieu teh ngiparatan dosa urang ieu teh. Mulih ti dieu teh babara resih ieu teh. Ku malaikat didoakeun, diaminkeun naon kahoyong urang. Tapi engke di mana urang aya dosa nu anyar, lakukeun dewe nu saleh. Kitu jeung kitu we da jalmi mah moal aya nu bersih. Apabila ada orang yang menganggap dirinya bersih, maka orang ini tidak bersih. Alhamdulillah Ustad, abdi mah sataun ayeuna teh gaduh dosa eta teh ngomong kitu teh. Ya, dosa ngomong gitu teh. Naon usaha abdi mah alhamdulillah cenah asa soleh tahun ayeuna mah cenah. Teu pan asa-asa solehna ge atuh. Ya. Tidak pernah Bu, adakah kiai yang merasa berdirinya soleh? Tidak. Kiai, ustad, mubalik, dai merasa bahwa dirinya ada kekurangan. Tutupi. Ini bagus sekali. Nanti 2 poin lagi, apa sih yang akan mengampuni dosa-dosa besar kita? Nanti saya jelaskan. Sampai nanti ada cerita di Jepang, seorang anak yang dia melantarkan ibunya, dan ternyata ada seorang anak yang dia memangku ibunya, ternyata miliknya bakal beda. Tangke diterangkan ayat 3 poin saur Umar, lamun dosa badag hayang dihampura ku Allah, ente kacana ka akhirat, engke teh Bu urang teh bersihnya ge dosana bararada. Kumaha Ustad nu aralit mah alhamdulillah insyaallah bakal bareres lah. Ieu mah nu badag we saur Umar bersih. Engke we eta mah nya iraha deui we lamun ngaji deui. Lan tong ayeuna atuh da amplopna ge hiji. Sumuhun. Ya. Terus gitu lan sumun engke 2 deui mah lan beda deui di Banyaran mah materina engke atuh materi spesial eta mah wah susah nu naroskeun eta bagus eta materi nu eta nu ti Umar iraha cenah engke pokona mah cenah bisi abdi kaburu maot kitu cenah mah. Mun aya nu gaduh dosana bisi abu kaburu maot cenah abdi can dihampura ke heula ngaji heula we unggal pangajian sok engke di mana aya nolol di bejaan sakitu we nya sakitu. Nah usah bisi anu awis lain awis ngarah urang getol ngaji sakitu we lain awis sok aya ada ku usah ge moal disumputkeun moal naon da lebar atuh da ilmuna ti nabi mah jadi sumputkeun nabi wae didugikeun mah nya kusim kuring disumputkeun wayahna we cing getol ka ditu ka dieu komo bapak-bapak mah tinggal kitu kararia we bade ayeuna moal tunggal banyak ya mata keningan kamarinya Bu lamun bojo dicepeng ku urang jarina murudul dosana teu cepengan gitu tete murudul dosana mun cepengan hungkul komo bari dikeupelan eta teh langkung murudul eta teh nah langkung murudul dikitu we kan eta teh aya geuningan dalilna teh cenah lamaruk plukan cenah dosa-dosana teh ti carogena jeung bojona sapanjang can dilepaskeun tuh tapi kudu aya rasa cinta ulah kesel
cepengan ku urang lain murudul eta mah namahan dosa tuh naon sababna namahan kakesa di kitu we tah kitu teh tinu jari kebu dua deui pa insyaallah nya mudah-mudahan nya kayak urang terangkeun di ti nomor 1 ada kumaha tuh ibu geuningan tuh cium kada lamun budak hayang soleh cenah tong leupas 4 poin kan eta atos ku sim kudu diterangkeun pan seueur nu naroskeun usah cenah name 2 deui atos di masjid nu sanes dibagi-bagi ku sim kuring kan materi mah ngarah ngaji terus da lalawura ieu Bu ustad teh ngumpulkeun materi teh enteng kitu sabab dia jamaahna ieu wae jadi lieur ka ustadna lieur ka ustadna habana kudu nu anyar atuh sing teh kenapa? Karena emang tidak akan Quran itu tidak akan habis diterangkan sampai kapanpun. Walaupun kita panjang umur bu anger we moal cukup bu umur urang pikeun ngabahas Al-Quran. Tapi ini pun harus dibagi. Kenapa? Karena energi kita juga harus dibagi. Ngarah engke terus nyiar ilmu teh resep terus. Ya, resep terus. Karena anu ngaji teh yang dipoto we hungkul jeung ustad. Aya. Geus dipoto ngaleos sakitu we. Bari taramerena naon eta ge. Ya, sanes di dia sanes di dia mata tepati beda di Bandung ya dibantu di kota di itu karitu we gitu nah begitu jadi intinya itu ibu bapak mangga urang doakeun saha wae anu ngempal di dia bilih aya maksad naon wae mangga urang cili tulungan ngarah ditulungan ku Allah di sini juga ada yang punya rencana ini mangga insyaallah jamaah kita ini yang hadir juga ada anak santri ada orang-orang yang suka ikut dengan ustadz itu nanti lihat siapa nanti ketika ibu nanti melihat beliau ada kepentingan kita dukung kalau seandainya itu terbaik bagi kita ya Bu Haji hatur nuhun sim kuring parantos diangken di dieu mudah-mudahan cing janten amal soleh murang kalihna cing paranjang iswanya ku ustad didoakeun ibu ge sadayana bapak tah sakitu we heula nya cekap tong panjang teuing sajam kirang langkung لا تحسب أن الدين بعيد عن حب وحياة وبهجرك للدين ستحيا تعشق ما قلبك يهوى أو أن الأيام ستحلو وترى الدنيا شط نجاة دينك بحر